Tah, satuluyna. Ya Abah Haji Dayak teh, ujung AA hari AA mah. Ya, dikukut AA mah ku Nini, Nini Kukut jeung Aki Kukut. Jenenganana nyaeta Ibu Abu Hajati Supiah. Aki Kukut disebutna jenenganana Ama Haji Ismail. Tati orok. Ya. Aa ta mah. Ai Abah Haji Dayat mah anger. Ya nyaeta nu di diasuhna ya. Itu dina lahunan apa dina lahunan umi ku anjeun ya beda jeung AA beda ya nu matak kanya ah apa kanya ah umi ya katingali ku dulur-dulur tamplokna ka Abah Haji Dayat ya malah doa-doa ieu bisi tapan jampe-jampe ti apa teh tamplokna teh ka Abah Haji Dayat lain ka mah teu boga Abah Haji Dayat geus kitu tuluy Abah Haji Dayat di pesantrenkeun salah satu pesantrenna nyaeta anu babarengan jeung tadi Kang Ajengan Haji Buhon di mana di Babut Jati Cianjuang ya tahun sabaraha tahun 1864 ya pesantren di Babut pas hari tate menjelang zaman PKI zaman komunis ya termasuk AA oge ngilu we pesantren kamana ka Babut ngan ari AA mah sebelum ka Babut pesantren AA mah ka Gaduh Bangkong heula pangeresa mama ajengan Ijaji Bunisari Gaduh Bangkong ari AA mah tuluyna ti dinya ka Cijerah nyaeta ka Warnasari ya pangeresa mama ajengan Uhud ya ya ari ama tini Bunisari teh tuluy ka Babut teh ti Cijerah teh tuluy ka Babut sarua jeung Abah Haji di Babut cuman Abah Haji mah di Babut na rada heubeul ari ama ngan ukur 3 bulan naon sababna pasia wae jeung lancuk ya ta ari Abah Haji mah rada naon rada heubeul nya salah satu rerencangan teh jeung kersa ajengan Buhon ya malah Abah Haji mah masantren ka oh mama kenang sapi Cianjur ya rada heubeul eta teh guru na teh waliullah ya mama kenang sapi teh mama Mustofa ya Allah yarhamu radhiyallahu anhu waliullah na kumaha salah satu na waliullah teh kieu ya teh guru na Abah Haji Dayat ya aya jelema mawa cai maksudna dek minta doa ya aya ka pangabutuh aya ka hayang ka saha ka mama Mustofa ka mama kanang sapi teh aya ku mama Mustofa dengan ukur samet di tiupe unggul ari datang ka geus ini ti eta ti bumina di tengah jalan eta jelema ngarasa mangmang aing jauh-jauh hayang didoaan aing pek ngan ukur kalah ka dinaon wungkul ditiup wungkul ya jadi cangcaya akhirna si cai doa diawurkeun ka sawah dibuang begitu diawurkeun ka sawah eta cai sawah ngagolotrok tapak ya dibanjur ku cai doa anu meunang niup saha anu menang niup mama Mustofa mama kanang sapi tata guru na Abah Haji Dayat tahun 1875 ya harita AA ka Mekah kabeneran harita mah da dina kapal laut kene ya nepi ka Mekah kabeneran di Mina kahuruan waktu harita
ceritana di Cianjur di kandang sapi. Mama kandang sapi sararea murid santri ujung tatangga ngerasa kaget. Naon sababna anjeunna sengaja lungsur ka balong nawu balong. Balong ditawu ku nyalira diseblok-seblokkeun kana masigit. Kana bilik masigit diseblok-seblokkeun. Sararea kaget. Kunaon aya ditaros itu cenah di Mekah kahuruan. Ari nyeblokanna di mana? Di dieu di Cianjur, ta eta teh guruna Abah Haji Dayat. Ya. Jadi Abah Haji Dayat mah guruna teh waliullah, saeutik jeung gedena. Ya. Tah nu mata katingali ku sararea. Abah Haji Dayat mah meskipun ngalalakon heula, ya. Mungkin seutik jeung gedena ya anu nyaho bahwa Abah Haji Dayat mah pernah jadi preman. Tapi ingat, cek AA jauh ilmu AA jeung ilmu Abah Haji Dayat. Naon sababna hiji AA mah umurna dina tuh dah. Ya, ari Abah Haji Dayat lanjekna geus menya aya adi ngaluhuran saha? Ngaluhuran lanjeuk kaget kan? Kadua ari Abah Haji Dayat mah guruna wali. Ya. Katilu ari Abah Haji Dayat mah ya diasuhna langsung ku apa langsung ku umi turun doana apa jeung umi teh ka saha ka Abah Haji Dayat harita encan aya Mang Haji Aden. Ya masih kene jauh can aya Mang Haji Aden. Sama Mang Haji Aden mah dilahirkeunna tahun 70-an ya. Tak gitu. Tak katingali. Katingali meskipun ngalaman ngalalakon heula jadi preman tapi katingali kok. Disitulah ayana husnul khotimah teh di Abah Haji Dayat. Ya. Ari nu alus teh apakah su'ul khotimah atau husnul khotimah? Cing dek nanya gena. Ari nu alus teh su'ul khotimah atau husnul khotimah? Ari su'ul khotimah mah goreng tungtung. Ari husnul khotimah mah alus tungtung. Coba nu alus teh apakah ya alus tungtung atau goreng tungtung? Tapi si tapal nu alus teh adalah alus tungtung. Kenyataanana yakin Abah Haji Dayat anu menang pangkat rejeki husnul khatimah. Sabab Abah Haji Dayat nah ingat ya andai kata pernah jadi preman tapi kasepuhnakeun anjeunna adalah disebutna teh mantan preman. Mungkin sarerea. Abah Haji Dayat mah naon? Mantan preman. Adik nanyakeun ka sarerea. Alus mana mantan ustad jeung mantan preman? Alus mantan ustad, alus mantan preman. Alus mana mantan ajengan jeung mantan preman? Ning teh katingali we. Abah Haji Dayat mah sebab husnul khotimah jadi mantan. Macan karuan. Meskipun kumarani sok disebut abuya, sok disebut ajengan can karuan. Duka rek di paparinan maot husnul khotimah duka-duka. Tapal. Rahasia Allah. Cuman berharap, cuman berdoa, minta bantuan doa. Tisararea, supaya termasuk jelema anu kabagian rezeki maut husnul khatimah. Amin. Can karuan Abah Haji Dayat mengges karuan. Tangtu, husnul khatimah.
Katamah katingali abah jadah. Iya, eker ngahapus, eker ngibaratan. Waktu kepremanan. Ya, ku abah haji daya teh kasepuh nakete dipake dakwah. Numatak dakwah na abah haji dayat mah santrina umumna preman. Beda ujung ari amah nu disebut santrina nu disebut muntri muridna teh bara rudak budak kene ya kolot-kolot mah can peti karuhan ya barudak laleutik mah yeuna atuh ayeuna jadi guru ti budak anu leutik ya ari abah haji dayat mah ya muridna teh adalah para preman. Jadi abah haji dayat mah kasepuhnakeun teh dakwahna teh kasaha ka para preman katingali we geningan nu halal hadir teh ieu teh bagi mantan-mantan anu unggul deui. Para preman unggul ieu teh. Alhamdulillah riungan pengajianna itu adalah preman-preman unggul. Ya di malam Minggu, alhamdulillah di mana riungan. Oke, katingali. Abah haji dayat mah ngiparatan waktu-waktu anu alam katukang pengajianan di waktu penting kan semalam suntuk ya anu mana itulah ya jalma anu ngahapus ya karena lembaran-lembaran yang sudah lewat carana itulah disebutkan maut husnul khatimah katanya kusadar ya. Mudah-mudahan ya kesaksian husnul khotimahna abah ya moga-moga ya sing jadi saksi jaga di yaumul akhirat jeung moga-moga urang sarerea sing kebagian rezeki maot husnul khotimah amin ya rabbal alamin. Kembali kana pokok bahwa urang riung bungbulung dina waktu ieu alhamdulillah wa syukrulillah nya dikersakeun ku Gusti Allah Subhanahu wa taala bet ditempatkeun dina riungan nu disebutkeun taman sawar nyaeta riungan dikir riungan tahlil riungan ilmu riungan shalawat ieu teh riungan silaturahmi jeung riungan sedekah alhamdulillahirabbil moga-moga ieu riungan anu alus jeung urang sing sae monggo Allah Subhanahu wa taala oge moga-moga di mana riungan sae monggo Allah sing jadi catatan amal ibadah sarerea oge moga-moga sing jadi saksi jaga di yaumul akhir. Moga-moga urang sarerea sering sing ditamah-tamah kacintaan ka jalma-jalma nu saroleh. Moga-moga urang sarerea sing ditempatkeun ya di bawah banera na junjunan Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hayang cicing teh dina hanapeun banera Persib atau hayang cicing teh dina hanapeun banera na junjunan. Sing ingat sarerea. Ya, oge moga-moga riungan urang sarerea dina saat ieu sing jadi sabab dihapus dosa. Jeung sing jadi cukang lantaran dikabul doa. Ya, ku ayana riungan ieu urang sarerea yeung ngadohakeun eukeur urang, eukeur dulur-dulur ahli wargi baraya tetangga umumna mah umat Islam di seluruh dunia. Terutama aa sorangan ngadoakeun ya ka dulur-dulur ka baraya ka tatangga ka babaturan ya ka urang lembur ti barang dijurukeun aya sateh ayeuna di Cibendung aya sateh mangajaan di simpang ayeuna ya apan ti heula masyarakat ge di dieu ti lembur aslina jadi ka baraya jeung ka tatangga ka balarea ya aa hampura teu bisa lungak, teu bisa longok lamun aya nu gering. Teu bisa luyut, teu bisa layat lamun aya nu maot. Ya,
Oke, sumawana atuh bisa barang bere kasararean. Sing gede hamburana, sing gede hamburana. Sebatas meureun dina riungan nu saperti kieu nya eta ngilu ngabantu. Ya, ku harta, ku banda, ku tenaga teu bisa atuh ngabantu teh kunaon. Moga-moga ieu sararea anu hadir jeung dulur-dulur anu aya di lembur Badaraksa anu nuju teu daramang anu teu bisa ngalongok. Umum nama sararea muslimin muslimat, Allah subhanahu wa ta'ala enggal-enggal maparinan kasehatan. Amin. Oke, aa teu bisa burang bere anu keur boga kasusah, anu keur boga kanyeri, anu keur boga kapeurih, anu keur boga kasulitan, ngan ukur sama ngabantuan doa dina saperti mungkin. Moga-moga baraya tetangga dulur-dulur muslimin muslimat anu keur baroga kasusah, kasusahna sing enggal diangkat ku Gusti Allah, dihilangkeun ku Gusti Allah. Moga-moga anu boga kasulitanana sing diganti ku Gusti Allah, ya ku kalancaran, amin, ku kabungahan, amin ya rabbal alamin. Oke, dina riungan anu saperti kieu mangpang mengpeung urang ulah poho ngadoakeun lain eukeur pribadi urang wungkul, lain eukeur urang Badaraksa wungkul, lain keur urang Kabupaten Bandung wungkul, Indonesia wungkul. Ya ingat, mungkin urang ningali dina TV, mungkin urang ayeuna ningali dina YouTube, ningali dina HP, dulur urang anu keur meunang tungara di Palestina dina waktu ayeuna, di Jalur Gaza ayeuna geus dikepung, ya ieu daerah Jalur Gaza ku urang-urang Israel Yahudi laknatullah nu dibantu ku Amerika ayeuna geus terjepit, ya sehingga ayeuna geus mulai pembantaian, pembunuhan, aya nu langsung ditembak, aya anu diduruk hirup-hirup. Ya, ingat urang bakal boga tanggung jawab di hadapan Allah Subhanahu, bakal dipenta pertanggungan jawaban. Urang ngabantu ku harta, ku banda, ya teu bisa, ku tanaga ge teu bisa. Atuh dina riungan saperti kieu urang lapo ngabantu ku doa keur aranjeunna, moga-moga ku Gusti Allah sing enggal-enggal diangkat eta ketunggeraan anu para rupusna korban, moga-moga sing dijadikeun para pahlawan anu syahid, ya ajeng moga-moga ku Gusti Allah Subhanahu wa taala ieu para pejuang anu memperjuangkeun, apakah memperjuangkeun keluarga, apakah memperjuangkeun tanah air, terutama memperjuangkeun agama. Doakeun moga-moga sing dipaparinan kemenangan, amin. Oke urang, ya ayeuna mah meunang usumna, ya teu naon-naon, tong sok tata saupanan, ya ngadoakeun Yahudi, Israel, kafir, musyrikin anu bener-bener geus terang-terangan ngebunuh para wali-wali Allah, ngebunuh umat-umat Islam, ngebohongkan ka nabi-nabi jeung rasul-rasul Allah, nu hayang ngahilangkan agama Islam di muka bumi. Moga Allah subhanahu wa ta'ala ingat-ingat nurunkan kutukan, amin, nurunkan kekalahan, amin, nurunkan kerusakan, amin, nurunkan kehancuran, amin, jeung nurunkeun siksaan, amin ya rabbal alamin. Imma di dalam dunia, terutama di mana, di akhirat. Mangpang mungpeung urang ngariung, oke urang teu boleh ngadoakeun ulah poho keur lembur urang, ya lembur Badaraksa Desa Jelegong Kutawaringin Kabupaten Bandung, negara urang, negara Indonesia tercinta. Doakeun ku sararea umumna negara Islam di seluruh penjuru dunia, moga ku Gusti Allah sing dijadikeun lembur anu subur makmur gemah ripah loh jinawi, amin. Negara nu repeh rapi kertara harja, amin. Oge urang ulah poho dina riungan anu saperti kieu ngadoakeun keur para pejabat-pejabat jeung aparat-aparat negara, tiwit pejabat aparat nu paling luhur sampai pejabat aparat nu paling deket ka urang,
apakah Bapak Camat, apakah Bapak Kepala Desa, Bapak RW, Bapak RT, apakah di kepolisianan, apakah di kemiliteranan, aparat, doakan ku saudara. Muga Gusti Allah mabarinan taufik, amin. Mabarinan hidayat, amin. Mabarinan petunjuk jeng pertulungan ka aranjeunanna, bahwa aranjeunna sing tiasa ngahuyuk dayuh ngolah negara, amin. Oge nyana ka urang sarerean menjadi rakyat nah karena jalan kasayan, amin. Jalan anu dipikir ridha ku Gusti Allah subhanahu wa ta'ala, amin ya rabbal alamin. Oge urang ngadoa ya sing ingat sabab ieu teu mustahil ya aya kelompok-kelompok sarerea ngabejaan ulangan ukur semut ngena dahar wungkul ngena nginup wungkul ngena sare wungkul urang sing waspada selalu waspada selalu waspada ya aya kelompok-kelompok nu mana kelompok tersebut adalah kelompok anu ngewa benci ka umat Islam, benci karena agama Islam, benci karena negara NKRI, negara urang negara Indonesia, benci karena undang-undang Pancasila, karena Pancasila pedah dimimitian nyaeta ku ketuhanan yang maha esa. Aya nu benci, aya kelompok anu benci. Ya, ya maka urang ayeuna ngadoa sarerea. Muga-muga kelompok jalma-jalma nu benci ka negara Indonesia, nu benci karena undang-undang Pancasila, nu benci ya karena agama Islam, nu benci ka umat Islam, ku Gusti Allah dibalikan hatena. Da Gusti Allah anu tukang ngabulak balik hate. Sing dibalikkeun hatena tina benci karena agama Islam jadi cinta karena agama Islam, amin ya rabbal alamin. Ya tidak mustahil Allah. Moga-moga aya nu dijawab doana ku Gusti Allah, amin. Gus oge urang dina riungan anu seperti ieu di awal anu pokok nyaeta ngahaolan pangeresana khususna Abah Haji Dayat pun lancak ya umum nama sararea ya karuhun-karuhun ti jihad AA ti jihad Abah oge ti jihad anu jadi istri-istrina ya tuluy oge karuhun-karuhun urang sararea Ibu Rama ya. Oge sakur anu kungsi ngadamel jasa kasayan ka urang sarerea. Di lemur ieu khususna nu paling deket umumna mah di mana wae. Ya, loba di dieu sesepuh-sesepuh anu sajaman eujeung apa, anu sajaman eujeung Abah Haji Dayat, anu geus nungtut marulih ka rahmatullah. Ya, umumna ahli kubur, mukminin, mukminat, muslimin, muslimat. Doakeun ku sarerea. Moga Gusti Allah subhanahu wa ta'ala nampi iman jeng Islamna, amin. Moga Gusti Allah ngalipat gandakeun kana ganjaran amal kasayana aranjeunanna, amin. Moga Gusti Allah mukakeun lawang langit kangge arwah aranjeunanna. Moga Gusti Allah ngalungsurkeun hujan rahmat kangge aranjeunanna. Moga Gusti Allah nyaang padangkeun di alam barzakh. Moga Gusti Allah ngajadikeun alam kuburna patamanan-patamanan sorga, amin. Andai kata aya kalepatan keluputan aranjeunna, moga Gusti Allah ngamparkeun amparan hapunten kangge aranjeunanna, amin ya rabbal alamin. Oge dina kesempatan ieu urang babarengan ngadoa. Urang nu masih kene dipaparinan kesempatan umur ku Gusti Allah. Aadek nanyakeun ka sarerea, hayang paronok umur, hayang panjang. Heueuh, matak urang ngadoa. Moga-moga Gusti Allah subhanahu wa ta'ala manjangkeun kana umur urang sarerea. Amin. Ya umur meskipun panjang, naon hartina umur 1000 tahun tapi tidak mau sembahyang.
karena salatmu, karena puasamu, karena ngajimu, hari umur hayang naon, hayang panjang, kudu make pikiran, ngahamur-hamur energi. Hari nyatu terus, hari nginum terus, hari hees terus, hari salat mumul, nu kitu ngarana ngahamur-hamur naon. Energi meningkat yang ponok umur begitu mah matak urang nyuhunkeun ka Gusti Allah hiji sing dipaperinan panjang umur, kedua sing dipaguhkeun iman, dipaguhkeun Islam, katilu muga sing dipaperinan taufik hidayah petunjuk pertolongan ti Gusti Allah kekuatan bisa ngamanfaatkeun umur. Ya umur teh adalah modal nu paling berharga. Sok umur modal ieu adalah digolangkeun ku urang, dimanfaatkeun, dipake ibadah ku maula ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Disebutkeun ibadah lain salah tunggul. Naon wae tutulung kana butuh tatalang kana susah teh naon teteh? Ibadah nganteur kana ku eung teh naon teteh? Ibadah kang ngoreh-ngoreh keduntah tijajalaneun naon teteh? Ibadah muga sing bisa dimanfaatkeun urang masih kene yang boga modal ti Gusti Allah taala. Oge muga sarerea ku Gusti Allah sing dijadieun ku Gusti Allah teh jadi jelema nu saleh. Amin. Jelema nu balalageur yeukeun bae teu pinter ge. Komo nyabageur nya naon? Nya pinter komo ngan andai kata teu pinter ogekeun bae asal naon asal bageur bageur teh cek bahasa agamana soleh. Moga-moga sing saroleh dipaperinan anak incu nu saroleh dikumpulkeun jeung kumpulan jelema anu saroleh. Amin. Kacepretan luluberan barokah karomat syafaat jalma-jalma anu saroleh. Ieu pala putra putra abah khususna anak incu urang umumna anu keur nyariar ilmu malah santren di mana wae. Doakeun ku Gusti Allah ya muga-muga sing engal-engal dipaperinan terbuka ilmu nu mangpaat. Amin. Sarerea moga sing aya penerus, sing aya penerus. Abah sing aya penerus, Aa sing aya penerus doakeun. Aranjeun oge sing aya naon? Penerus. Aa teh rada kahariwangan, rada kasalempangan. Aa umur geus kolot. Ya Abah Haji geus nungtut, ya malaikat Azrail geus ngintai. Tuluy liang kubur geus dina kongkolang panon. Aa teh hariwang sok sieun perjuangan agama. Ya adalah kaburu beak putus ya. Eueuh saha, eueuh penerus. Kajeun loba anak incu ari anak incuna teu nuruykeun mah euy. Lain penerus, lain. Doakeun teh nyaeta sing aya naon? Penerus kesinambungan. Ya. Apakah dina riungan pengajian, dina riungan dikir, dina riungan riungan. Ayeuna alhamdulillah wa syukurillah. Sok sanajan abah geus nuntut teu aya, katingali pala putrana ya anak-anak AA termasuk anak-anak abah teh. Ya alhamdulillah saeutik jeung gedena. Alhamdulillah ya geus jadi nuntut katingali kemang-kemang penerus. Moga-moga sing saterusna ngabela agama Allah, ngahirup-hirup ajaran junjunan Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ujung sararea didoakeun dina riungan seperti kieu. Moga-moga sararea sing digalampilkeun rejeki, dilancarkeun usaha, dijauhkeun balahe. Moga-moga apakah umur apakah rezeki ku Gusti Allah sing dibarokahkeun. Amin. Oke ngawakilan Mang Haji Aden teu bisa hadir dina puting ieu karena malam ieu Mang Haji Aden berangkat ke Mekah. Ya, maka teu bisa hadir ya. Ah, insyaallah engke Sabtu engke insyaallah berangkat ya. Tah, urang ngadoakeun. Ya Mang Haji Aden, oge sarerea anu menang panggilan hajian dina tahun ieu ya tinu deukeut apakah Azairin
Ya anak-anak Kang Haji Mamon, ya apakah ayeuna anu ti al muhajirin, apakah tia misa di mana wae di seluruh dunia anu menang panggilan hajian dina tahun ieu. Doakeun ku sararea moga-moga sing dilancarkeun di perjalanana, sing didugikeun kana tujuanana, sing dipaparinan kekuatan taufik hidayah bisa ngalakonan ibadah di mana bae ayana. Yang doakan ku sararea sing dipaparinan kesehatan lahir batina. Sareng sena ngalaksanakeun ibadah haji, moga ku Gusti Allah Taala dipaparinan kesempatan deui sing bisa marulih deui kalemah cai kumpul jeung keluarga bari aya dina kawilujengan sarta ngagemol minimal meunang ganjaran ibadah haji anu mabrur. Amin. Umroh anu mabrurah. Amin. Oh, moga-moga ziarah anu makbulah. Amin ya rabbal alamin. Oke, okay, anu hadir dina waktu ayeuna, dina peuting ieu, ya didoakeun ku. Meskipun can baroga duitna, meskipun teu boga sawah jualeunana, didoakeun nu harayang ka Mekah. Harayang ka Mekah teu? Ya, benar harayang. Didoakeun insyaallah. Moga-moga aranjeun sararea nu hadir dina saat ieu ku Gusti Allah Subhanahu wa taala dipaparinan rezeki, engal-engal dipaparinan panggilan bisa ngadampal ka tanah suci. Amin ya rabbal alamin. Ziarah ka makam junjungan Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dina taun-taun anu bakal datang. Amin ya rabbal alamin. Nu terakhirna moga-moga sararea sing dipaparinan rezeki maot husnul khatimah dientengkeun dina saatna sakaratul maot, kabawa iman, kabawa Islam, dihampura dosa ku Gusti Allah Taala. Amin ya rabbal alamin. Wa bi sirri asrari ummil Qur'an al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli. Amin. Mudah-mudahan anu hadir dina saat ieu doana anu diijabah ku Gusti Allah. Ya samemeh aa turun tina bangung ngabejaan, insya Allah poe isuk, poe ahad jam 1 lohor dek aya tamu agung ulama besar tili banungun jenenganana Syekh Muhammad Rauhi, jenenganana saha Syekh Ahmad Rauhi ya anjeuna ulama ti Libanon sengaja erek silaturahmi ka urang, ka umat Islam nu aya di Indonesia keliling, salah satuna nyaeta ka Alburda. Anjeunana kersa ngalayan eta teh bisi teu apal keur mageuhan iman urang, keur mageuhan Islam urang, ku ayana kasumpingan ulama dari luar, ulama besar, insyaallah semangat iman jeung Islam urang bakal naon, bakal bertambah. Maka ku ayana kitu anu hayang kabagian barokah eta teh salah satu keturunanana Kangjeng Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirrahu, nu hayang kabarokahan poe isuk ka Alburda ya jam 1 hayang kabarokahan teh. Heeh, anu aya kasempetan poe isuk ka itu ka Alburda. Ya ngarah kabarokahan manya jauh-jauh anjeunna mah di luar negeri ai urang pribumi ya nya tak itu kasararea. Oke, pesan terakhir sakumaha anu minang ditepikeun kasararea, ya negara urang teh umat Islam teh eukeur dikepung ku 5 kekuatan besar, geus minang ditepikeun kasararea. Eueuh deui benteng, eueuh deui benteng. Benteng terakhir keur mageuhan umat Islam, agama Islam di bumi Indonesia khususna, umumna mah di seluruh dunia
pesen kasarara, umajak kasarara. Ya orang riungan, orang pinuhan riungan-riungan pengajian. Di mana didinya ayah riungan pengajian ngilu hadir, ayah riungan sholawatan ngilu ngariung, ayah riungan dikir sok anu disebutkan taman sawarga. Eta teh keurnyeun benteng. Bentengna adalah benteng lahir jeung benteng batin. Ya, cara hiji lemur, di mana hiji lemur, eueuh rona, eueuh nu nakokohkol, tiiseun, camewek, jempling, eta teh bisi teu apal bangsat mah atuhun. Beda jeung lemur ayeuna nyararing, tuluy kentreng-kentreng-kentreng-kentreng. Ya bangun-bangun, harudang-harudang, katingali. Ya, meskipun ayeuna nakolkohkolna bari ngagoler. Ya, keur bangsat mah eta teh rentageun. Dek asup teh sabab lemur eta nyararing nya kitu deui di mana ayeuna aya lemur eueuh riungan pengajian masyarakatna mung asup kana riungan naon riungan pengajian yeuh keur jelema nu anti agama nu hayang ngahapuskeun agama Islam teh meni atuhun teh beda jeung di mana lemur ayeuna dararaek masyarakatna asup kana riungan-riungan pengajian. Saeutikna lemur eta hirup kadengingan ku jelema nu anti agama rada rumegag, rada rentak. Oge doakeun ku sararea. Alhamdulillah, ayeuna nambahan deui rencana pembangunan Pondok Pesantren Al-Burdah 3. Kahiji Al-Burdah di Cipedung. Kadua tambahan di Cimaung ayeuna di Patrol insya Allah doakeun ku sararea moga-moga sing dilancarkeun sagala rupana termasuk rezekina lain keur kapentingan pribadi alhamdulillah soal dahar geus leuwih ti seubeuh soal nginum geus leuwih ti seubeuh soal make geus leuwih ti seubeuh tapi demi keur kapentingan umat Islam agama jungjunan urang Kangjeng Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam. Ayeuna aranjeun teu bisa ngabangun pesantren, ngabangun masjid, keur numbuhkeun nyebarkeun agama Islam. Naon nu mampu? Lain ku harta wae. Sajelema nu mampu ngilu ngabangun ku hartana silakan. Silakan anu dek ngilu jariah amal anu bakal ngalir ganyaranana sanajan urang geus rup ka padung rap ka lemah ka turban tanah beureum apakah nu rek bahan harta nu rek bana nu rek batu nu rek keusik nu rek semen silakan lain keur aa lain-lain ya keur kepentingan umat Islam ujung keur aranjeun keneh henteu harta bana mampu ngilu ya nempel kentet tanaga silakan ya apakah ayam di mana pengecoran di mana itu di mana ya eker sakene ker diri orang kene ya yang eker kepentingan agama jungjunan Kangjeng Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam tak gitunya jadi ku ayam gitu ya hanya segitu insya Allah kayak dituluykan ku para mubalik mubalik anu sejena tia sakali deui amin tahampura kasarara bisi ponok umur pae isuk ning geto amin tahampura tisarara nya ya yang menta doa hayang diampura dosa maut husnul khotimah jeung hayang ulah nyeri sakarat deka doakeun moal aranjeun nu ge didoakeun ku sakitu wabillahi taufiq wal hidayah wa sallallahu ala khairi khalqi sayyidina muhammadi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman katsira Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin al-fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Billahi amin. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salli ala Nabi Muhammad. Yang kompak, yang semangat. Salli ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Hadirin rahimakullah. InsyaAllah panginten acara di lajeng day. Karena acara anu salajengna. InsyaAllah panginten dilajengkeun karena acara salawatan. Oke sawer insyaAllah panginten di para panitia. Kukituna mangga ka grup terbang. Kagul terbang di haturan linggih di podium. Salli ala Nabi Muhammad.